biru rak lakuna rahayu panuntun indu ngadekeun lembur Bangaran sa omon, aduh pantes ngeran omon. Ini luyu jeung beungeut ya omon ya. Halus cuk sagoreng. Luyu, kuring menyebutna ge luyu, naon cenah? Luyu. Nyuruk. Lamun abah ngaran zon teu pantes. Awas mah omon, aduh pamajikanna Imin, anakna Amin. Omon di mana ki omon teh? Di Sukasari, Desa Karya Mekar. Cibatu. Oh Cibatu belah ditu, ya. Sukasari. Ya. Oh itu ka dia kana naon? Kana motor. Boga motor, boga butut. Terus lunas. Geus. Ngeredit kontan. Kontan. Ladang naon? Meuli urut ladang macul. Wah, keprok hebat. Ladang kuli macul, ladang pepelakan. Ladang pepelakan yang kuli macul heula. Ya heueuh. Lain ladang macul, ladang pepelakan. Gitu. Ganti pacul heula. Oh, dipacul heula. Kunaon dipaculna? Kuhuntung. Ku pacul. Bener. Alus paculna. Hanya salusna nang meuli biasa. Sabaraha harga pacul? Keur 60.000. Ai gagangna? Gagangna nyieun sorangan. Gagang pacul disebutna naon? Doran. Bener tukang tani. Anjing. Nya doran pacul. Di mana meuli doran pacul? Nyieun sorangan. Bisa? Nya bisa. Kuring pesen 20 siki. Aduh teu ka. Ieu bahan ge. Naon? Nya teu boga bahan. Kembali. Meuli danana di mana? Di aing bisa teh. Halus. Macul. Macul ku sorangan. Sorangan. Sawah nusaha. Tumbang Sari. Dengekeun sawah nusaha. Nya gaduh abdi mah. Ai sawah saha? Tumbang Sari. Sawah nusaha. Sawahna nusaha nu amang omon nu batur. Batur. Maksudna maro. Sanes. Naon? Sawah leuweung. Leuweung saha? Leuweung pemerintah. Perhutani? Nya. Halus. Ada tanggal beatin ulah dialahan. Tuh. Diantepkeun. Nyantep. Nu gede nu nebang. Oh, nu gede? Nu gede nya aya. Teu wani ngala. Nyentuk komo gede mah burat. Oh. Halus. Sabaraha hektar ngagarap tanah perhutani? Saparapat. Purwakarta teh lega ku tanah perhutani ada 17.000 hektar tanah perhutani teh. Kan saparapat. Tanah PTPN teh sekitar 10 ribuan. Halus bah lega euy. Saparapat tahun? Saparapat hektar. Kagok atuh 2 hektar ngagarap. Kagobek. Teu kagobek kumaha? Maculna ku sorangan. Teu bisa mulikeun. Nangge da daya dana. Oh, duitna. Pake dana wae juga perbankan. Duit gitu mah dana mang dana mah eueuh geus maot. Ya. Macul, melak naon abah? Melak kacang, melak bolet, melak sampo, melak pare. Ai kebonna, ai sawah perhutani, kebon perhutanina di sawahan teu? Di sawahan. Di sawahan apa di humaan? Di sawahan ongko ayeuna keur maju ngahuma. Oh, caina aya sawah. Caina nya can aya ieu mah. Ai sok nyawah di mana caina? Di luhur ke ngada gua. Ai ge nyaho. Aki-aki teh gelo sugan aing nanya. Ai ge nyaho cai mah tilur abah, monya tilu kajut abah. Maksudna aya susukan teu? Aya oge, aya mah aya ngan yang ngadaguan ti luhur we. Heeh, kieu aya nyawah ngadaguan hujan. Nyawahna sataun sakali. Heeh, tinu susukan jut turun. Bisa 2 kali ngan beak ku beurit. Kunaon kudu ku beurit? Nya beak dihantem ku beurit. Kunaon dihantem ku beurit? Nya teu kajagaan ku nya beuritna lapareun. Nya nyahokeun bae atuh beurit barang dah di tempat abah. Nya ka bagian saeutik. Heukeun bae pan urang teh ngabeungharkeun beurit atuh hirup teh. Geus tong aral hirup teh. Buktina sabeurit teh kabeurekeun motor. Ya motor pulang bedi tu lain ayeuna. Bedi tu iraha. Sang memeh ku beurit. Oh, memeh ku beurit. Nya. Kabeli motor. Kabeli motor. Geus ku beurit teh kabeurit. Teh kabeurit da beak ku beurit. Oh, beak ku beurit. Ngambek atuh kabeurit. Gogoh eta ge budak-budak kalau bikin tah. Oh, bener. Jalan ke pasuriwat. Oh, aya apa jeung beurit pinter mana? Ya pinter beurit. Udah pakai motor beuritna. Nya ngam
Make motor udan. Aduh, nancep motor. Doa na kieu ka Gusti. Gusti nu Maha Suci hiyang murbeng alam nu ngawasa ieu alam. Kuring rek melak pare, bising beurit butuheun, bising manuk butuheun, prek bae sina sareubeuheun. Sesakeun we jeung kuring dahar. Nu penting mah kuring hirup berkah salamet dunya akhirat. Eta euy. Sok turutan doa kuring. Amin. Harokan. Eta teh serius Pak aing teh heureuy teh. Siap. Jadi mun Abah melak pare ngahuma doana eta. Gusti kuring nek melak pare, bising manuk butuheun, bising beureut butuheun, prak teuing nu kuring nu penting mah sesakeun jeung kuring dahar jeung anak incu. Kuring mah hayang salamet we hirup teh dunya akhirat. Prek beurit bising hayang pare aing mah. Sesana sing loba. Sing ikhlas buat aing mau beli. Aing teh papagan ka Abah meh beunghar. Amin. Tak jampe beunghar teh eta jampe beunghar teh api-api teu butuh. Iya oke, karena tani teh campur abdi mah. Campur naon? Sareng kana grup odong-odong. Oh. Ieu teh menangana nu gaduhna odong-odong di desa Karena. Oh jadi menang meuli motor teh dina odong-odong beureun. Campuran. Oh, tumpang sari. Oh, bener. Jadi Bapak Ibu sadayana, Abah Omon teh tumpang sari. Ngahuma di leuweung perhutani tumpang sari jeung nanggung odong-odong. Aya ya kepala wilayah ya, kepala badan kakarek ngadenge tumpang sari tukang tadi jeung odong-odong. Moal aya saya teh pas sejen mah yeung geus aya ya. Bimbingan teknis penyuluhan, penyuluh dan petani Kabupaten Purwakarta Provinsi Jawa Barat. Cara nak kumaha tumpang sari, luhureun sawah tumpangan odong-odong. Aing karek nyaho aya tumpang sari sawah jeung odong-odong aing. Boga grup sorangan meunang. Ngaranna odong-odong naon? Mekarwangi. Mekarwangi. Ya. Singa Jaipong Dangdut. Singa Jaipong Dangdut. Ya. Ku singa apa ku manuk? Singa ongko, manuk ongko. Lieur aing mah. Si singaan aya, manuknya aya. Ya eta teh ngacokeun kebudayaan. Judulna ge gotong singa lain gotong manuk. Nyanya apaan singa Jaipong. Ya apa ya judulna ge asal ge singa Depok lain manuk Depok sia teh. Ieu teh ngacokeun kebudayaan eta teh bah. Depok manuk mah naon teh sampinganana khusus nama eta. Heuh nya geus kunaon teh ku singa kabeh. Nya geus biasa batur Ulah tumpang sari. Eta si Abah mah tilu singa Depok tumpang sari ku manuk. Nah, ari Abah aing jadi lieur perhatikeun Abah. Nah, ari Abah ngajuru poe naon? ngajuru. Poe maon Abah ngajuru? Poe Sabtu. Salah sia teh. Abah mah teu pernah ngajuru. Apa poe naon ngajuru? Ada tatu jawab na kitu ai bapak pan kuring mah lalaki teu pernah ngajuru. Jadi sabaraha sakali manggil odong-odong teh? Grup teh. Kumaha jodona anu rek manggil? Paling leutik 5 juta, 6 juta. 5 juta teh sarom opat ieu, opat 5 gotongan. 5 gotongan. Ya. Sabaraha pangleutikna? 5 juta. Kuring mesen 20 panggungan. Ayo sok. Nya sok Abah. Ya. Pamanjerna heula. Jeung tanggal. Ya dengekeun. Aing mah mesen 20 panggung. Berenang kudu di duitan. Dengekeun heula can angeus. Panggung naon? Panggung sandiwara. Aing sok si aing sok teh bisa teh. Ya panggung sandiwara, sandiwara tumpang sarina odong-odong. Aing kagok lieur atuh da. Aduh, kita tadi ku aing dibeungeut teh seuri-seuri anu mah seuri ku Abah mah. Nah, Bah Omon. Umur sabaraha Bah Omon teh? Genep 3. Heeh, genep 3 alus. Ari hirup mah hade ku omon, goreng ku omon. Nu penting mah ulah osok goreng omon. Bener teh, ai omon di bubudak ngaranna Nyanya. Pan ai urang Cibatu mah lamun keur budak sok boga panyakit. Penyakit teh geuningan ieu cacingeun. Di kongkongan terus diganti ngaran. Oh, ieu tuh cacing. Ari biasana ari rombongan seni mah sok bangor ka awewe. Wah.
Ya seniman mah sok elodan. Pan ngaranna jadi naon teh cokolot emang ngembang buruan. Oh gitu. Ari abah kungsi nyandung. Kungsi. Tahu orang mana? Orang Cikupai sakodong. Sabar bulan. Nya aya 3 tahun. Sabar kali nyandung teh. Masa kali. Kanyahoan. Nyang kanyahoan. Ada tuh majikan. Nyang ngadat. Ayo geus ngadat kumaha? Nya balik deui wae ka dieu. Kunaon teh diteruskeun nu ngora? Anya pan ngadat ieu kolot. Bogoh kana kolot, bogoh kana ngora. Nyai bogoh mah kabeh ge bogoh. Geuningan teu milih. Nya itu mah teu boga turunan, ieu mah pan boga jadi kanu turunan deui wae nu boga. Balik teh heula anu pihak nu anyar mah teu dekeun ngajuru. Yo, Dekeun reuneuh. yo. Buah-buah nu abah na mandul. Wah banyak kanu ieu meunang. Kanu kolot mah nya jadi. Hanya sugan keur harita mah keur hapa. Wah gitu. Aya seungeunah, ngeunah nu kolot, ngeunah nu ngora. Sarua. Aya sarua kunaon yang nu ngora? Nya hayang pan nu ngora jeung sana kolot. Oh, harita nu ngora teh ngora umurna. Nya ngora. Beda sabaraha tahun jeung nu kolot. Ya anu itu 25 ya paling ge 20, geus 5 tahun lagi beda. Ai abah nyandung keur umur sabaraha? Tahun 80 kamari. 80 kamari Asya. 80 mah aing SD keneh, abah kelas 3. Bener. Lain kamari atuh baheula. Abdi ngagaduhan grup orang-orang di tahun 75. Heeh, berarti nyandungna tahun 80 mah baheula, abah keur ngora keneh. Oh, Keur keur umur ngora keneh. Keur 25 tahunan. Ayeuna mah boro-boro dah. Ayeuna kanyu tudang keneh teu. Hanya hudang ya di kebugan mah. Digebugan. Nya hodan tuh di kebugan mah dekeun Oh, hudang. sama dikebug ku pamajikan. Nya kitu. Pamajikan umur sabaraha? Umur 35. 35. Ngan ngora keneh. Ora ngan geus incuan. As 53 bener sia teh abah. Oh, bener. Oh, maksudna ka aing ngabodor. Maksudna meh rame di YouTube-nya. Oh, ngabodor. 53 men keneh teu? Henteu aya mah. Sok ditumpakan keneh. Oh, kali-kali gitu kan. Amun malam merpo maju kayak mangi-mangi malam kemis. Eta mah bohong. Eta mah bohong umur sakieu paling 3 bulan sakali kita karuban udang. Loh, bukunya eta pan yang udah babukan heula. Babukan. Disangka disadana ge Yang gitu lah. geus eueuh caian. Kruk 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 kruk. Heeh, ieu naon tadi teh pelatihan naon ngarti. Duh, poho deui deh. Bener teh jujur. Heuh cenah tadi cek penyuluh teh naon cenah? Ya, poho deui bukunya tadi. Tumpang Sari. Ah, Tumpang Sari nama ingat tuh. Heeh, sina melak naon galengan teh? Nya melak cabe, melak segala anu aya di urang we lah gitu. Aya binihna. Nya aya Di mana? melak sereh, melak laja di Nagalang teh. Di mana binihna? Di Sukasari boga. Loba tinggal melakeun. Nya Apa osok Tumpang Sari? nya osong. Mun pare di Tumpang Sari naon? Odong-odong. Gua Galengan melak naon? melak cengek, melak sirsak. Oh. Aing kekarek ngadenge. Anu melak pare jeung sirsak. Nagalang kayak gede, Pak. Heeh. Gelotik-gelotik. Aku teu bisa pan pare mah teu menang kaiuhan, Abah. Mantap galangna gede. Teu menang hieup, agar hieup. Itu. Aing yang agak ada sawah, galanganana aya buahan, ku aing tuaran. Ya buah mah gede pisan sirsak karake. Da sarua sirsak gede iuh sia teh. Karake 2 kali ngala. Geus kumaha sia we lah. Kumaha abah we, masih sirsak abah kudu naik jadi lieur. Anu boga sirsak abah, anu boga galangan abah, anu nyawa abah kumaha abah we, abah omon. Aing lieur ki omon. Heeh, halus tah hasilna. Cengek aya, erong aya, cikur boga. Dijual. Can. Di kumaha? Yang can bijil aya nama pan cikur oge. Oh, can bijil. Keur naon cikurna can bijil? Yang ukuran. Oh, buburan. Jadi can hasil ngajual. Hari eta motor ladang naon baheula? Menang campur-campur biasa. Ngajual naon wae. Loh, pare. Menang macul, menang kana seni. Heeh, eta ngajual naon hasil maculna? Ngajual pare. Pare. Heeh. Beli motor. Terus naon deui? Bontek. Can pernah melak pateng mah? Melak naon atuh? Melak cengek kan sering. Oh, melak cengek. Kade, wah nya
Ari melak bonteng tong di astana. Ih, kurnaon melak bonteng di astana. Pan nu goreng tak kitu rasana. Sok sia ngabodor ka aing. Aing mah politisi merangkap seniman. Ngarti aing mah sok. Nu goreng kieu rasana. Mata ke ulah sok goreng, hirup teh goreng banget, goreng nasib. Nya ini bijikeun ekos kieu. Mata ke kieu rasana ripeuh. Coba lamun resep jeung pinter mah jeung jagoan Oh, cantak tuh. Buat jadi tembak polisi nyopet. Nya kasep jagoan pinter buat nipu, pinter teh. Jagoan buat jadi Jagger, mending banget goreng jadi grup odong-odong pan nyandung ge kanyahoan. Ya, malu Ari huntu tara digosok huntu. digosok ke sararueuhan. Atau apa carang gitu huntu. Nyamor beak murah. Oh, ai anak seberiji. 5. Geus kawin kabeh. Enggeus. Jadi abah tinggal duaan yang majikan. Nah, Oh, nya mesti bang usaha duaan tuh, Bah. nya karunya anak nu teu bogan mun kudu dibere ku kolot. Ari aki anak teh geus capek diurus ku abah baheula cing atuh geus kolot mah nya ngurus kena anak ngurus kolot. Kuduna mah. Heuh kitu cenah mikir anak teh. Turunan. Nya antepkeun, beres lain tanggung jawab. Nya itu dahar ge kumaha? Nyakeun bae urusan manehna. Sabab tugas abah mah ngagedekeun tapi kadewasa, geus dewasa kawin mah geus tugas sorangan. Nya kuduna. Ripuna bangsa urang geus aki-aki ngurus kene incu geus nini ngurus kene incu mah take baralangsa. Tingali atuh aki-aki urang barat. Jeung nini urang barat garagah, koriuk, pariknik, marke BH. Nah, ini di urang incu. Duit nu ieu dicokot. Ku incuna motor ngetoran motor incuna. Antepkeun we kalaparan keun bae. Nya karunya. Temen arek mah karunya mah anak ka abah geus kolot kudu macul Nya kudu tumpang sari coba kitu kan di nu galangan melak sirsak halus sagala aya. oh aya naonna galangan abah sere sirsak Sirsak lajo rambutan terong rambutan eueuh teu boga. Aya ieu tuh mahoni Mahoni oh nangka aya jati wih batur loba. Jadi ngarti ilmuna cenah ieu teh naon kesimpulanana ieu teh Kita melak pare, terus kita melak jagung, terus kita melak kacang, terus melak bonteng, melak yang bonteng. Nu aya di urang we gitu. Kacang cilik kacang Cinong, aduh kacang panjang jejengan. hayang cerik Bari ngomong, ningali abah goreng patut. Salah kadinya dah. Sok untuk kadinya. Ulah ame. sigana pelajaran nu isuk beak kabeh leungit ya ku abah we nu inget pelajaran ti abah alus abah teh geus gabungahkeun lah eta ke odong-odong diwariskeun ka saha mimpin grup Nya ka anak. aya Aya. oh coba abah bisa ngigel odong-odongna Punya bisa. coba ku aing cobaan Anya wo kenangan teu meunang. aing dikenangan bah dung cek dung cak dung cing ada dung cak dung cak bang tulak bantingkeun belakuk dengekeun abah tulak bantingkeun pantomo ka asup ka pamajikan belakuk Nyepak aya pemajikanana akhirnya pakai umum abah mah dua jeung nu ora pan geus eueuh hiji. abah boga cadangan Cadangan di selain terakhir ya pertanyaan kuring selain kanu ngora abah pernah salingkuh teh teu aya mah. baheula aing mah Ya gitu. sering Sering. jadi selain kanu ngora teh abah sok salingkuh keneh ka sinden Dah. Teu. sia atuh pernah ka sinden Sautik. geus kieu sebutkeun awewe nu disalingkuhan ku abah hiji awewe hargana 200.000 bawa duitna nyana terus di Ivan sok awewe nu disalingkuhan ku abah sebutkeun hiji ngaran 200.000 sing jujur we pamajikan ngadengeun pan ieu asup di YouTube Anu disalingkuhan apa anu dikawin? anu dikawin sangarana Cino. 200.000 tah terus aya keneh Terus, duh, enakeun ya. Eta mah teu dikawin jadi era. geus kan bae nu tadi kawin disarean tapi tadi kawin Nya. sok saha
Sebutkan ngaran lemburna. Cipeun deui. Heeh, ngaranna saha? Cipeun deui kampung naon? Kampung Ciomas. Aya keneh ayeuna. Aya geus nini-nini. Heeh, geus bae. Terus sadeui 400 tah, sadeui. Keur bae lebar. Anu deket era ye. Nyakeun bae jadi setoran motor. Lebar setoran motor. Sebutkeun karek 2. 3. Oh, moal lakeun kitu kudu Bae. ieu. Geus geus bae. Ai kudu jauh mah ka ajeun. Geus bae moal saha? Ditaekeun kulantaran tetangga jadi 300. Anu 300 kan. Kulantaran tetangga 300. Udah lo ngomong sih atuh nya. Era. Oh. Saha? Oh. Sok, Bah, duit, Bah. Oh, iraha duit. Ngajual kacang mah 1 juta teh, 1,5 juta teh sa mobileun. Eta nu tetangga 300. Yo. Moal duh sieun dibejakeun gitu. Sok keun bae. Sok. 300 anu tetangga. Anu tetangga saha? Sing tarik. Loh. Sebutkeun. Sebutkan sing tarik. Sing tarik sebutkan. Oh, ngaranna. Oh, tetangga teh ngaranna nu. Wah, selalu ngomong sia. Oh, majikan aing ngamuk di wae. Kampung naon? Sukasari. Oh, Sukasari masih. Geus kolot ayeuna. Nyancan eta mah ngolak keneh. Oh, geus buka salaki deui ayeuna. Enggeus. Oh, nunung 300. Ieu nu tadi tah 400 is 700. Hayang keneh duit teu? Nyayang. Sebutkeun deui sahade saringkuh. Ayo itu buat baturan unggul dah reukeut. Dan bae demi duit. Uang dengar penting mah. Duit saha? Kalau tetep mulut, uang dengar penting mah. Ai share tutup mulut kumaha kan nu YouTube sia teh. Ampun, kumaha ge kalau nyaho awewe di beureun. Geus keun bae duit teh bikin ke pamajikan. Atoheun kege. Saha deui? Saha deui? Balik mana pedongkir. Dua ngaran ieu 400. Betul duit teh da geus. Makanya Sok saha ngaranna? Bang kompon. Ai buru, Bang Bayu di jauh. urang mana? Bayu. Urang Bayur cenah ya. aya hiji. Saha ngaranna? Bayur mana? Cater. Oh, Bayur Ciater heuh nyaho. Berarti asupna teh Desa Ciparung Sari. Iya. Saha ngaranna? Bega. Jadi selingkuhan abah teh ngaranna Desa Tong, Ciparung tong, Sari. obatin Kampungna Kampung Ciater 200. Geus teh lobatin lah. Iya duitnya ya keneh Pak lebar. Saha keneh ya keneh teh. Nya loba kan dia rauh kan. Bekeun bae nu jauh mah komo sebutkeun lah. Aku tah. Buludug saha? Ini udah orang Cipeun deui lah. Kampung naon? Kampung Cipeun deui. Heeh. Saha deui? Duh. Saha deui? Urang Cihuni. Cihuni mana? Cihuni. Mayasari. Ciistang Mayasari. Mayasari, Cihuni Mayasari. Saha ngaranna? Heeh. Pernah ku abah di sarean. Nya kitu. Wah, Saeutik kan sakodong. 200. Aya keneh? Geus lah. Nggak sih jadi kagok ya 200 deh. Sebutkan heula. Disuruh baca euy dosa meureun. Apa dosana geus? Saya mah tinggal tobatna. Saha? Hah? Sing tarik. Ah geus tahu apa we. Urang mana? Urang Cihuni kan. Cihune keneh eta salembur 2. Tapi kelo seueur. Atem Baheula itu. sakedeung eta ge. Pernah nyarean? Pernah. Aya keneh. Geus lah. Kagok bah 200 ke 400 deui lebar. Santri bisa. Di santri apa? Nu urang Cisantri aya cenah. Di santri oge. Batuin tuh. Saha urang Cisantri? Tak ada.
tahun. Bikin ku abah sebutkan, bikin duitna ka abah. Saha sebutkan, sangarana. Loh. Jangan ini jatuh. Haruskan we. Geus kieu we daripada duit kumanehna kabeh ku abah sebutkeun ngaranna saha. 300 bah lebar. Saha teuing we sing tarik saha ngaranna? Urang mana cicing? Santri. Jadi anu salajengna cici santri saksina abah. Abah naon? Saksina. Tetangga itu. Tetangga manehna. Nah, atuh bangor-bangor teuing keur ngora teh. Meni unggal lemur, unggal desa beda kecamatan jeung kabupaten. Apaan dina sering mah cuk kolot teh. Elok kayu. Aya keneh teh teh. Sanu apa? Hiji deui bah lumayan 400 bah. Apal sore. Sanu apal keneh. Abah apal teu? Henteu. 200 deui lebar. Loba teuing ya dosa. Hanya geus geus. Oh, dosana ge geus. Dua deui ya. Hiji deui. Cepot. Sebutkeun heula. Kajeun urang Tegal gak kajeun. Heukeun bae kumaha abah? Anu salikuna ge abah lain kuring. Urang mana? Urang Tegal gak. Tegalega mana? Benteng eta Cirangkong. Oh, urang Cirangkong, Mariam ya keneh. Geus boga salaki deui. Enggeus, kungsi kadinya. Sakedeung. Tambahan sabaraha kali nyarean? Sakali. Sakali beurang apa penting? Poting. Nah, terus kali ituna datang deui teu? Henteu. Teu mungkin. Enggeus sakali. Teu mungkin, sumpah sia kaing. Mun sakali Dosa. sumpah dosa. Mending dibikeun, mending ngaku. Sabaraha kali? Sabaraha kali? Loba teuing ya lu. Sabaraha kali? 3 kali. Cenah geus tah. Ieu teh nu dicari sebut aya keneh. Wah, enggeus ah. Hitung menang sabaraha? Lumayan hasil. Oh. Kan bae lain pejabat ieu lah. Bebas. 17 sama itu 2. 18 1.800.000 bah. Duit nu abah eta nu 150 urut pelatihan bikin ka salakina ayeuna. Dosa pan abah pernah ka pamajikanana. Bikon ka salakina pedah urut kurangnya. Heeh. Ah, top. Nya geus lah, ayeuna tutup acara. Heeh. Ayo hampura atuh. Cek mikna cekelan tutup acara ku abah. Kalawan asmana Gusti, Kalawan asmana Gusti, nu kagungan alam kabeh, nu kagungan alam kabeh, pelatihan, tuh, bimbingan teknis, bimbingan teknis, penyuluh dan petani, tumpang sari, nyaeta, itu, gitu, nyaeta, hiji, melak pare, kudu melak bonteng, kudu melak odong-odong, melak odong-odong, kudu melak bonteng di imah tatangga nu jumlahna loba pisan. Oh, eta mah nu tadinya. Ditutup. Ngomong hampura. Ditutup hampura ka sadayana. Eta ka mantan-mantan abah. Oh, ulah loba omongnya. Nu deket jeung aduh. Ka mantan-mantan abah, oke, bocor. Ka mantan-mantan abah yang tadi hampura. Nya ka mantan-mantan anu tos di karean wabi meureun. Cari ku abah hampura. Abah dosa, ayeuna tos dileungitkeun dosana lah. Geus kolot ayeuna mah. Kolot Ampun. Ulah kajadian. Incu abah dikitukeun ku batur. Daek teh incu abah dikitukeun ku batur. Mata ke dosa. Mata dihampura. Ampun. Ari itu ampuna. Kanu kamera. Oh, tos ya ampun. Lah, geus keprok sadayana atur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun.